Hadirkan terus dina hati urang teh da moal bisa ibadah mun teu ku pitulung Allah. La haula wala quwata illa billah. Sehingga urang tong sombong pada urang geus tamat Quran. Satamatan, dua tamatan, tilu tamatan. Tong sombong pada angus salat taraweh, salat witir, malah bisa 11 salat witirna. Tong sombong urang bisa rajin salat, bisa rajin berjamaah. Tong sombong urang bisa rajin sedekah jariah jeung sabangsana. Sing ingat kabehana ge damelan Gusti, paparin Gusti, kersana Gusti, pitulung Gusti, pituduhna Gusti anu agung. Naon kudu hadirina ati urang? Nyaeta syukur sareng nyuhunkeun ka Gusti supados diabadikeun, disampurnakeun eta nikmat. Dugi ka urang ngadeheus kamantenanana aya dina kasampurnaan eta nikmat. Muga-muga urang sing jadi ahli kasampurnaan nikmat eta. Sadayana. Ieu kedah terus dihadirkeun dina ati urang. Naon kudu ditekankeun deui? Anu kudu ditekankeun nyaeta tatkala urang dosa, maka ieu dosa kudu dinisbatkeun kana diri urang. Ieu dosa kudu dinisbatkeun kana hawa nafsu urang. Ieu dosa kudu dinisbatkeun ka setan. Ieu dosa kudu dinisbatkeun kana tipuan dunia. Entong dinisbatkeun ka Allah, walaupun hakikatna kabeh ku Allah. Tapi nisbatkeun dina ati urang ieu kabeh kana diri urang. Gusti, abdi parantos ngalakonan warna-warni maksiat. Ya Allah, abdi parantos ngalakonan warna-warni kemunkaran. Abdi parantos zalim kepada makhluk Gusti. Abdi rumaos Gusti. Ieu kataledoran abdi. Ieu kasasaran abdi. Ieu kahilafan abdi. Abdi kalinih ku hawa nafsu. Abdi kaelehkeun ku setan. Abdi tos katipu ku dunya Gusti. Mugi Gusti ngahapunten kana sagala kalepatan kaluputan abdi sadaya. Pon kitu deui sadaya hamba-hamba Gusti tinangtos aya wae anu ngalakonan kalepatan kaluputan. Mugi aranjeunanana sadayana dihapunten ku Gusti. Margi upami Gusti teu ngahapunten, maka ieu bakal jadi mamala di dunia sareng di akhirat. Abdi teu sangem nampi kana ieu mamala. Najan sakeprul apu, mugi Gusti ulah maparinan mamalana tina dosa abdi sadaya, tina dosa dulur-dulur abdi muslimin muslimat, mukminin mukminat. Cekap Gusti. Naon bae musibah anu nimpa ka abdi? Cekap Gusti tong maparinkeun di musibah. Abdi terang yen sagala kasayan eta bakal ngahasilkeun keberkahan sareng kasayan deui di dunia di akhirat. Abdi terang bahwa sagala kaawuhan, sagala maksiat, kamunkaran, kadzaliman anu ku abdi dilakonan eta bakal diwalas ku Gusti di dunia memeh di kubur memeh di akhiratna, sehingga abdi sadar karugian nu nimpa ka abdi. Gering naon bae najan geringna anu sakedik ukur salesma abdi. Abdi sadar eta tina sababiah dosa abdi. Najan abdi tijalikeuh ka surat ti tajong ukur sakedik. Najan abdi ukur ngak teraos manah karana seseorang, karana kegagalan. Naon bae anu lohirna mah siga si anu nu nganyirikeun hate abdi, tapi abdi sadar eta teh wawales tina dosa abdi Gusti. Sehingga abdi jadi nyeri hate, eta teh wawales tina dosa abdi keneh. Sehingga abdi jadi galau, abdi jadi stres, abdi jadi sieun, abdi jadi keung, abdi jadi bingbang, abdi jadi khawatir tina dosa abdi. Abdi teh yakin Gusti ieu sadayana tina dosa abdi. Dohirna jelema nu maling harta abdi. Dohirna jalmi anu nipu kana harta abdi. Dohirna jalmi nu ngewa ka abdi. Dohirna jalmi anu mitnah ka abdi. Dohirna jalmi anu ngagorengkeun abdi. Dohirna jalmi nu ngadolim ka abdi. Tapi salarasana mah abdi teh sadar, eta teh sadayana tina sababiah kalepatan kaluputan abdi. Geuning ayeuna ku abdi karaos. Cacak abdi mah teu nyieun jelema. Abdi mah teu nyieun rezeki. Tatkala rezeki abdi kasoro ku batur,
Tatkala rizki abdi kacokot ku batur, malah lainu abdi kapung-kapung, rizki menang manehanana, tapi abdi nu tegenahna. Komo lamun memang bener-bener hak abdi anu dicokot ku manehanana. Abdi teges tegenah. Abdi digorengkeun, abdi diomongkeun ku manehanana. Abdi teges tegenah, padahal eta teh tina sababiah kasalahan abdi. Eta teh tina kagorengan abdi. Komo Gusti, Gusti mah nu ngadamelna. Gusti mah nu ngayakeunana. Gusti mah nu ngurusna. Abdi sering dosa ka Gusti. Abdi sering ngajantenkeun Gusti benu. Gening abdi gesok amek ku anak abdi, amek ku bojo abdi, amek ku sareki abdi, amek ku indung bapa abdi, amek ku tetangga abdi, amek ku sobat abdi, amek ku siaku sibe. Malah amek ku sato hewan jeung sabangsana nu maranehna teu dosa, dianggap maranehna dosa. Manehna nyokot lauk, manehna nyokot asin, dianggap ku abdi garong, disebut ucing garong, padahal manehna teu aya hukum garong. Padahal di manehanana teu aya hukum maling. Manehanana wenang wae rek nyokot kumaha bae. Teu aya dosa ka manehanana, tapi naha dina ati abdi make amek. Padahal abdi mah teu kantos ngadamel, padahal abdi mah teu kantos ngayakeun sadayana. Ieu murni kagungan Gusti, komo Gusti. Gusti manu ngadabalna wajar upami Gusti bendu teras nyiksa Gusti dina naraka Gusti. Gusti nepi ka meulem jasadna rohna dibeulem ku Gusti, ku seuneu Gusti, ku cai timah sehingga coplok kabeh kulitna dagingna tinggal rongkong teras dibalikeun deui kana semulana teras dikitu ku Gusti. Gusti murka kitu teh wajar da Gusti mah nu ngadamelna. Da Gusti mah nu kagunganana. Tuluy ieu nu didamel ku Gusti ngau bangkang ka Gusti, wangkelang ka Gusti, doraka ka Gusti. Sapertos abdi, Gusti pantes upami Gusti murka ka abdi, teras abdi dilebetkeun karena neraka Gusti, abadi di neraka Gusti. Da Gusti mah nu ngadamelna abdi parantos wani-wani dosa kanu ngadamel diri abdi, kanu maparinan sagala kasayan ka diri abdi, kanu ngurus ka abdi. Nanging sok sanaos kitu. Abdi teu sanggem Gusti mayunan siksa Gusti. Cacak ku petel rokok. Cacak ku kuntung rokok ku petel neungkul. Abdi tetes teu kiat Gusti. Ku panas panen poe abdi teu kiat. Ku hareudang ngungkul abdi teu kiat Gusti. Teu sanggem Gusti. Ayakeun ieu saat. Wabil ashari hum yastaghfirun terutama dina waktu sahur tatkala nu sejen keur sare tibra. Tatkala nu sejen eueuh nu nyaun ceurik urang ka Allah Ta'ala, nyuhunkeun pangampura ka Allah, syukuran ka Allah,